dari puncak na ibadah masih bisa tepang jeung Gusti Allah eta kanikmatan anu paling hebat mah. Loba jelema anu ibadahna teh teu nepi ka Allah, ngan nepi kana dunya. Ngan saukur ti Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa berputar di alam dunya. Mudah-mudahan urang mah ulahnya gitu, mudah-mudahan ulah. Aya deui jelema anu ibadahna teh ngan saukur nepi ka akhirat. Ulah sia nepi ka akhirat oge. Di Masjidil Aqsa nepi ka langit, katujuh di dinya Kangjeng Nabi ningali surga, ningali neraka gitu. Nah, lamun jelema ibadahna ngan saukur hayang ka surga sieun ku neraka nya mentok nepi ka dinya. Ngan saukur nepi ka surga jeung neraka nepi ka dinya teh teh can nepi nu kitu oge. Can nepi. Da ari puncakna ibadah masih bisa tepang jeung Gusti Allah eta kanikmatan anu paling hebat mah. Ya, surga teh sagala munah, sagala nikmat, sagala endah. Loba jelema nu hayang ka surga, padahal mah surga teh aya nu bogana, saha nu bogana? Gusti Allah. Mantap ulah kagok, ulah hayang nepi ka surga ibadah teh sing hayang tepang jeung Gusti, sabab eta sumber kanikmatan. Fungsi baheula boga ka bogoh teh. Boga ka bogoh. Nganjang ka imah tapi metohaun. Imah metoha teh geure teh nya, metohana bagur deui. Pas urang datang ka dinya teh sagala diasongkeun teh nya, sagala ditawarkeun, sagala dibikeun. Ari ka bogoh eueuh meunah teu. Teu meunah teh nya, dibere ci kopi, teu diinum, dibere ci susu, teu diinum, dibere rambutan, teu diasaan sabab nu diarep-arep naon cing. Ka bogoh anu paling hebat mah datang ka imah metoha teu metohaeun. Segala diasongkeun, segala ditawarkeun ka bogoh nungguan bari senyum. Aduh teh deui indah kacida. Tah tujuan hirup teh ulah kan saukur nepi ka akhirat wungkul sing bisa tepang jeung Gusti Allah eta sumber kanikmatan. Puncak Isra Mi'raj teh tepang jeung Allah. Samakana kuncina hiji lamun urang ibadah hayang nepi ka Allah nya sing nyahan ridho Allah. Ibadahna sing nyahan ridho Allah. Ulah karena naon? Ingat, leungitkeun dunya, leungitkeun akhirat sing nyahan ridho Allah gitu. Ya, artina kira lamun jelema hirupna neangan ridho Allah, dunya jeung akhirat teh kaliwatan. Dunya jeung akhirat kaliwatan. Kan ayeuna dunya anu Allah, neraka anu Allah, surga anu Allah. Nya urang mah menang hayang tepang jeung Allah na we. Kan urusan ku Allah dibebaskeun tina neraka, diasupkeun ka jero surga ke ku Allah gitu. Samakana kuncina dina ibadah ieu nasihatkeun ahli ibadah. Kuncina dina ibadah semata-mata neangan ridho Allah. Geus titik. Lain bungkul salat, lain bungkul rutinan model kieu, lain bungkul ngaji. Lamun bisa mah pagawean sapopoe oge coba niatna neangan ridho Allah. Urang dapat urang. Allah ngajelaskeun dina kalimat kaula nyiptakeun anjeun jeung perkara anu dipigawe ku anjeun. Cek Allah ya, cek Allah. Jadi kaula nyiptakeun aranjeun kabeh jeung perkara anu dipigawe ku anjeun. Ingat, Allahu khalaqakum wa ma ta'malun. Ari Allah teh anu nyiptakeun anjeun jeung perkara anu dipigawe ku anjeun. Jadi kieu kuncina, urang diciptakeun ku Allah sararea. Ingat, kasab pagawean urang teh ditantukeun teh ku Allah. Aya nu jadi tukang hayam, aya nu jadi tukang nabe, tukang tepok teh nya. Aya tukang kuli di pabrik, aya tukang dagang, aya tukang tani kitu nya. Aya tukang ngawuruk. Ya ingat sadayana ieu teh ditantukeun ku Gusti. Ingat sadaya. Sebab naon teh saeutik jelema hayang digawe ka pabrik bedak duit teh para nu masuk. Teu sakalian asip 2 bulan geus di PHK deui wae hanas nyogok sagede-gede teh nya. Berarti eueuh bagian Allah lain nangtukeun di dinya.
ajengan anak kurang kumaha digawe di pabrik pada ngadukung pada tadi jerona selain bagian pabrik berenang bagian anak ngawuruk gitu lainnya. Oh berarti ajengan anak bagian ngawuruk. Ayo ngawuruk masih banget geningnya. Oh berarti ayah bagian. Jadi ingat hirup teh geus dibagianan ku Allah. Kusabab hirup geus dibagianan ku Allah dina ngajalankeun kahirupan sing neangan ridho Allah. Ya contohna lamun urang kuli ulah neangan duit neangan ridho Allah semata-mata neangan ridho Allah ujung neangan ujungnya tah perjalanan anak urang ngadorong dagangan geus aya pangampura Allah ngagelar dagangan geus aya dina rahmat Allah balik dagang menang ridho Allah insyaallah dagang barokah begitu paham tak? Eta jadi hirup mah kuncina ujung kan Islam ya lainnya ujung sing bisa tepang jeung Allah dina kahirupan tukang tani tukang macul mah di dieu tukang macul eta tukang macul ya ngadakeun tani mah kalah ka loba daki heuh nya capek awak loba daki puluk hideung sanajan poksina melak pare tong neangan pare na tong hayang hasilna heula sok lak we urus si pare si bener ngan dina melak pare semata-mata neangan ridho Allah gitu. Kumaha dibayangkeun anak loba jelema anu teu pernah ngincak kotakan gandaangna make ejo sarua teh nya. Urang Jakarta ya kotakan di Jakarta. Ngomong cicing di apartemen di luhur teh nya. Bohong. Eta mah malah lamun hayang daang teh geuning tinggal mencet HP, gitu lah nya, korolo kejo teh mangkat ka luhur sarana. Ya eta nu melakna saha? Kan urang kampung da teh. Berarti nya urang kampung nu tapi manehna mah ngeunah we, korolos kejo teh naik ka luhur. Da aya nu manteurkeun geuning. Grabe naon dinya teh. Heuh nya kitu. Nah, ingetkeun ku urang manehna ngadahar sangu anu melak di jelema tukang tani. Makanya tukang tani dina nalika tanina sing semata-mata neangan ridho Allah. Mangkatna ka sawah meunang pangampura Allah, ngolah sawah na meunang rahmat Allah, beres tanina meunang ridho. Sabab naon? Ingatkeun begitu samuna di dahar, ku jelema anu di luhur yo di apartemen, begitu dibuka jelemana soleh ahli ibadah, begitu dipurak naon bahasana? Allahumma barik lana bima roja tanah wakina ada benar Gusti barokahkeun rezeki abdi sadaya barik bima roja karena dina perkara anu Gusti parasengan rezekian kami wakina ada benar Gusti jauhkeun abdi sadaya tina seno neraka. Begitu itu jalma anu di luhur hotel teh nyebut Allahumma barik lana maka jelema anu ngajual beas anu ngejona anu nganterkeunana anu tandurna anu melakna anu majuna kabeh kabarokahan kabeh kadoakeun ku jelema anu ngadondaang di luhur. Apakah lain kahadean tidinya begitu. Jadi udah kagok apapun kegiatan kita semata-mata neangan ridho Allah. Beres kamu jelema neangan ridho Allah mah osok tatangga aya nu hajat urang sok bantu. Ya lamun ngabantuan tatangga tong hayang dibantuan ku tatangga deui semata-mata neangan ridho Allah. Datangna ka imah tatangga geus dihampura dosa ku Allah, ulu tutekna di imah tatangga babantu menang rahmat Allah, beres hajat tatangga menang ridho Allah. Hanas jadi giliran urang hajat rek mantuan rek henteu sabodo deui sabab urang geus menang ridho Allah. Enjoy jadi hate mah anu kitu. Sanajan tatangga teu babantu oge urang geus menang ridho Allah itu. Nah eta tapi lamun jelema lain ngan ridho Allah mah aing hajat dua poe dupati begana teh gelang mereka gawe giliran aing hajat mah si eta teh nyameur da pabantuna lain hayang nyangan ridho Allah nyangan hayang dibantuan ku batur kitu lain nya tapi itu tayeu lamun hege jelema salilana nyangan ridho Allah hirupna bakal enjoy. Ya nu dinipon ulah nyangan duit nu dinipon nu digistek heuh teh nya neangan ridho Allah mangkatna geus aya dina pangampuran Allah digawena aya dina rahmat Allah balikna menang ridho Allah. Apa teu gistek arude eta baju nu dipake menang nyeun saha eta lawona menang orang-orang tekstil beureuh nya
begitu eta kain jadi terus dijieun baju bisa nutup aurat anu dijieun mukena gitu lainnya aya nu dijieun hardeng aya jadi tak eta justru ibadahna jelema nu kulit eta orang Nippon saya tembok ieu mana nya nang Nippon dia pokoknya Nippon laku heuh nya kusabab orang Nippon digawe ya tembok jadi halus omong kan buka Toyota Nippon mah Toyota Honda eta mobil jadi aralus jelema jadi boga mobil jadi arus mobilna dipakai ibadah dipakai ngaji tong dicaturkeun anu ka Cilodong mah heuh nya mobilna eta mah mobilna salah asup teh mah kan eta mah teu kabagian dasana tapi lamun eta mobil anu cetna menang nyen orang Nippon dibawa ngaji maka kahadian ngaji kabawa kan nyen cetna itu jadi hirup mah teu rugi keur jalma nu nyangan ridho Allah ujung dina Isra Mi'raj teh tepang jeung Gusti Allah eta jadi dunya mah geus kaliwat akhirat tong dieu kasampeun kae teh jadi tong hayang ka surga tong sieun ku neraka tapi semata-mata neangan ridho beres nya da surga jeung neraka mah ke ku Allah lamun kudu teh ya ngariung di dieu ku Allah diasupkeun kana neraka mah heuh teh nya tapi di dunia mah urang neangan ridho Allah seuk wae Gusti asal narakana panas we kana teh ulah panas heuh teh nya gitu ya lamun di ayeuna urang cinta ka Allah neangan ridho Allah nya semata-mata teh ngagungkeun ka Allah dina ibadah eueuh nu sejenan maka urang di mana ditempatkeun ku Allah eta mah aya dina anugerah Allah kieu gambaranna dia ari ngaran kaindahan lain tempat sebenarnya mah dengan siapa kita bersenggama teh bercengkrama lamun urang boga kabogoh dinya sabab urusanna kan cinta ka Allah ya ngaran ngobrol jeung kabogoh parosit henteu mesti taman yang indah di sisi kocok oke jeung kabogoh mah indah tuh indah leungit kocok karasa tuh tuh ari jeung kabogoh mah da ta kocok bau seungit teu nanti bau tuh siapa non kasilep kurasa cinta jeung kabogoh jeung lamun ngobrol jeung kabogoh mah kan buka jam 3 teh can tuduh keneh wae komo nu ngopepang mah leungeunna teh nya aya kitu bos eta jadi judulna mah ketika hate urang geus cinta ka Allah maka hilang sakabeh ka nyeri kapeur kitu jadi apa urusan gitu kayak indah semuanya lamun jelema dina nalika ibadah nandangan ridho Allah ingat lain ibadah anu dohir wae mangga anu mahdoh luar mahdoh ge kuli pakulian urang ge sing niatan ibadah ngan dina kuli nandangan ridho beres jeung moal jelema kebluk moal lamun jelema kuli semata-mata nandangan ridho Allah mana bakal tanggung jawab kana pagawean anak moal ngebluk di pagawean ge sebab ketika mainna gerak awakna turun rahmat Allah balik di pagawean menang ridho Allah mal aya budak ngadon malas moal namun semata-mata nyangan ridho tak ujung dina perjalanan Isra Mi'raj tepang jeung Gusti mudah-mudahan urang sing tepang jeung Allah di dunya nya ya jadi ya jelema nu di dunya geus ngarasakeun ayana Allah dina hatena bakal tentrem kahidupan anak sakit nya